Dia mamangat nokak kandungan abdi era abdi abdi era eraku itu bapana buah ngorang buah ngorang mon ngorang pake arang abi era abi era eraku itu papan buah ngorak buah buah ngorak mon ngorak ayo bahakik raos dirujeng abdi era abdi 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 era serayana buah orang buah buah orang kamu menukar kandungan abdi era abdi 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 era ajep idor youtuber hayang deket rejeng aji ramlan anu bangun duh ku mantan bingung boh gangaran nina tei aduh kuyena tei ngarana sokina tei aduh kolana tei ngarana osokina tei aduh kolana tei aji ramlan dei anu sayang mantak sedih ras inget ku nasib diri nyeri peringis kapangi dapuk kumah kembang dayang kembang dayang kembang perlambang lo orang hey. Jadi bantu radi momong ke aji ramlan kula nanti ngarana sokina teh aji ramblan aduh kula nanti eh ngarana sokina teh kagere ngabebeja resep seni suara seni sota no mekar orang kada itu ya bayar atau bayar aji ramlan di loba seni nagatari eh aji ramlan deui nah bayar atau kalaka mantak ngelirik
aja ramelan soko mau lamun kaya taksir aja ramelan adek ayah dedek tuh hei aw sayang adek anu manang aturan tangko kapayun aja ramelan anu sayang bayar lagu aduh aturan alah ei klang opus canduling tangkeling wang ei. Kopi lo rarangge yang lo ike anu ab lalalala. Balik suku babarengan lamun ayah ibu alah rek menta au lalangku ante boga kerajaan kalangan jadi amunan alah ngopi ngeseni naknya tari galaka mata kaliri sokomo lamun kata tungtung nama ngajak-ngajak peperipan kena wai mata nusaha lir berian botinya poko-poko lorong nampur sigal mayu payapan lir kepang lidah Op asih katresna poko-poko tibana ai asih maneh ai najana dala le iku mah ada jut no maksud ai aya rasa ada jut sifati opo iku mah adeh lur mah aturan ayo di mana iya ei kamanena popo pade sok sieu tari emang yai aja rapla deui yai atuh ampun aja rapla lalalala wah hi ko ei tapi ampun ya aja rapla deui ei dikumaha tapi anjeun anak saya datang
open. Ai ai alasa ai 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 apa apa anjeun katampi ya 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 anjeun rek ngapangadeui amon kitu abdi ngantosan ajeura melan deui ngarep-ngarep aja datang Haji Ramlan mugi ajeun Haji Ramlan teu ngabohong ate abdi majo ajeun aya datang opo-opo Haji Ramlan naon nu janten alesa Haji Ramlan anu sayang anje amun kitu abi ngantosan ngarep-ngarep ai ai anje datang ai Haji Ramlan deui aturan apa deh sayang deh popo anu mana rasa nupi nuku parapan alasa ay Haji Ramlan anu sayang lelele Haji Ramlan deh anu bahagia Le pagu teman ya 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 ei kada pagu kangen le apa le le inta le ei cinta kan mampu salira ada selud ada batu dina tiplungan ya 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 Lena sawangan Lena Lena ei ei ini apa jangan ada seludai di rangkulan ayah ayah lahunan apa diramlan sayang apa lalu bagus ei alim pajauh